Hadis barunya, hadis baru. Halaman 159. Tah, 59. Haqiqatul iflasi. Iflasi. Haqiqatul iflasi. Al haditsus salisu wassalasuna. Ya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu minna Tes ke diharok di jabaran di luhur. annahu qala atadruna man Wasolkeun. Nah, atadruna manil muflisu qalu al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'a faqala sallallahu alaihi wasallam innal muflisa min ummati man yati eta aya hamjahan tah. man yati yaumal qiyamati bis sholatin wa siyamin wa zakatin wa yati wa qad syatama hadza wa qazafa hadza wa akala mala hadza wa safaka Panjang, panok. wa safaka dama hadza wa daraba hadza fayu'ti hadza min hasnatihi min hasanatihi wa hadza min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqdi An yukdo ukhidu ma alaihi ukhida. man alaihi ukhidu Tadi udah tadi an yukdo ma alaihi. Tanya jawabna teh ieu ukhida. an yukdoma alaihi ukhida min khotoyahum fasturihat alaihi summa Puila. turiha fin nari Bukan lancar hari dibaca mah. Kalau lihat ya. Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Kita lanjutkan hadis yang selanjutnya di kitab Min Kunujis Sunnah, yaitu susunan dari Imam Muhammad Ali As-Sobuni yang kurang lebih ada 40 hadis ya. Jadi sebetulnya masuk kepada hadis arba'in ya. Hadis arba'in mah nerangkeun pada eusina aya 40 hadis, tadi ge 40 ya ge. Ngan teu disebutkeun arba'inna. Ini mah Min Kunujis Sunnah gitu nya, pakai judul eta. Min Kunujis Sunnah teh naon? Artina teh di antara pusaka sunnah. Ai pusaka teh berarti barang simpanan, barang berharga. Yang dimaksud tentu nilai-nilai berharga yang bisa kita ambil dari sunnah Rasulullah. Nah, kenapa demikian? Karena sesuai dengan firman Allah, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh dalam diri Rasulullah itu ada uswah yang baik, ada contoh yang baik, ada tipe manusia yang baik untuk bisa diikuti.
Nah masalahnya kan tinggal bener teu eta teh gitu. Ya urang teh kudu kitu lamun maca Quran teh. Di maca Quran teh ulah ngasaukur iman, percaya. Tapi kudu dileuwihan, bener henteu gitu. Siga ke innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu mencegah perbuatan keji dan munkar. Ulah ngasaukur reueus wah salat itu seperti itu. Tapi kuduna teh bener henteu gitu. Tah eta mah berarti nu boga tanggung jawab saha ngabuktikeun bener jeung henteu. Nya urang gitu, bener henteu. Lamun teu bener berarti ieu teh Allah nu ngabohong atau urang anu teu balik gitu tah. Tah. Ieu teh ke bakal pangaruh. Naon istilahna teh mindset kita kepada sesuatu itu akan berpengaruh kepada sikap kita. Mun urang menang berita nu goreng gitunya tentang jelema nu ku urang dipika hormat jeung dipika cinta, kira-kira langsung diterima moal? Piraku mungkin lagi gitu atuh. Piraku atuh jelema eta teh pan anu nya. Minimal kita tidak akan langsung mengiyahkan informasi itu. Kenapa? Karena suasana hati kita kepada seseorang itu dalam kondisi baik. Tapi lamun hate urangna keur goreng ka jelema eta kumaha? Nu diomongkeun teh alusanana misalnya gitu tah. Bakal ditarima moal. Piraku, dulu dibalik we sarua pirakuna mah. Piraku. Pan si eta mah kitu. Jadi suasana hati itu berpengaruh. Makanya ketika Nabi Allah memperlihatkan mukjizatnya melalui Nabi, nah kabeh nu ningali eta mukjizat langsung narima teu. Begitu sok ka dieu tempo mukjizatna temongkeun we. Tah eta teh nu nangtang kitu teh langsung narima moal. Cantang tuh. Pan ari bulan dibelah teh eta teh panu nempona teh lain si Raja Habib hungkul. Eta teh nu mentana teh Raja Habib di negara mana teh. Lamun bener cenah maneh Nabi sok tunjukkeun cenah. Naon mukjizatna? Cenah Nabi teh lamun ditempokeun mukjizat kumaha? Nya cenah rek iman. Nya we ku Allah teh mukjizat dibelah teh si bulan teh. Dan ternyata dibelah bulan teh lain. Nya memang dibelah we. Apa buktinya dibelah teh? Karena cenah si bulan teh aya di sebelah barat jeung timur ka selatan jeung utara. Kondisina teh. Jadi aya nu nampo di sebelah anu. Dan ketika ditanyakan kepada orang yang berada di tempat lain gitu nya, anu sapar ka mana, balik teh ribut ka Mekah teh. Nah, wah aya bulan 2 anu. Nah, ketika diperlihatkan itu ternyata kan si Raja Habib langsung narima iman. Hari Abu Jahal jeung Abu Lahab kumaha? Cenah ieu mah sihir tuh. Padahal teh sarua nempok. Matak aya paribasanya. Ketika kita berhadapan dengan orang yang mencintai kita, maka tidak perlu kita memberikan alasan kepada orang itu untuk mempercayai kita. Nah, da keur jelema nu resep mah teu kudu urang nerangkeun ge, percaya. Siga urang gitu tah, tidak usah menjelaskan siapa kita kepada orang yang tidak suka kepada kita. Nah, da dijelaskeun ge. Jadi sarua. Jadi suasana hati itu menentukan. Nah, matakna naon istilahna penjelasan-penjelasan yang disampaikan kepada siapapun gitunya. Itu nanti tergantung bagaimana suasana hatinya. Tah ya nantinya seperti pembahasan nanti yang akan dibahas ini. Jadi apa yang dijelaskan Nabi teh tergantung kumaha persepsina. Siapa yang mempersepsikannya. Matak tidak perlu kita memaksakan orang untuk menerima kebenaran yang kita sampaikan. Sehingga
tidak perlu memaksakan orang untuk percaya tentang sesuatu keburukan yang kita jelaskan. Ini kudu dipaksa, matakan dina Quran malah ikroha fiddin. Nah, cenah dina agama teu kudu dipaksa. Da qad tabayyana rusdu minal ghayy, da kesesatan yang petunjuk mah geus jelas. Jadi nu jadi masalah teh naon? Lain penjelasan nu kurang kadang-kadang mah. Lain informasi nu salah nepikeun, tapi hate nu narimana itu yang kadang-kadang tidak siap untuk menerima informasi itu. Nah, ieunya Imam As-Sobuni hadis yang ke-33. Berarti tinggal 7 hadis deui teh. Stres tamat jar. Gancang ajar mah ngajina. Nya syukuran. Syukuran mutakin. Nah, judulnya Haqiqatul Iflasi. Nah, hakikat iflas. Non iflas teh? Iflas teh sok diartikeun bangkrut. Nah, jadi kenapa pakai haqiqatul iflas? Salah. Oh, karena, nah gitunya. Kadang-kadang manusia itu menilai sesuatu hanya berdasarkan panca indera yang terdeteksi oleh panca indera. Jadi kadang-kadang anu hakikna mah teu katoong, nu karasa we jelema. Matak ketika ditanya, "Ari usaha nangtukeun hasil henteu?" Hah? Usaha nangtukeun hasil henteu? Cek jelema ya. Nangtukeun. Nah, bet nangtukeun. Hah? Nah, bet nangtukeun. Ya sebab cek panca indera urang mah kitu. Aya jelema ngajaga kesehatan, prokesna dijaga. Jaga jarak, make masker, sasalaman gini kaki kituan. Anu kikieuan. Dahar nepikeun ka apik teh gitu, teu asal-asalan. Terus saya cager teu kena ku panyakit saeutik-eutik acan. Kunaon tah? Dah, masih gitu. Jadi cek panca indera orang dengan mudah menjawabnya pantas we. Saya tahu mah udah apik. Apik, rajin olahragana, makananna teu asal, kan gitu. Nah, terus aya jelema jorok. Cara ngajaga prokes, dahar sangeunahna gubrag-gabrug. Terus naon deui? Cara mani. Ari pek teh gering. Kunaon tah? Nah, kan gitu kan. Jadi manusia itu akan menilai sesuai dengan apa yang dia rasakan oleh indranya. Nya, masa gampang pan ngajawabna teh nya pantes ya. Saya teh mah cenah gering da. Jorok cenah. Saya teh mah gering da pantes we naha. Teu apik. Begitu. Nah, sampai 2 kasus ini gitu kan. Maka manusia dengan mudah mengatakan seperti itu. Kenapa? Karena sesuai yang terlihat, yang terdengar dan terasa. Kayak jelema nepikeun ka riset atau rek dagang teh teu asal dagang, riset heula. Surupay heula, jadi teh handap teh jelema teh beukina naon. Geus kitu di riset. Mun misalnya beuki anu surabi dicek, geus anu dagang surabi acan. Mun aya surabina kumaha, dicek di riset. Nepikeun ka wah di dieu teh aya nu dagang surabi ngan surabina ngan 2 rasa. Oncom jeung henteu, oncom jeung polos. Kamaya. Lain di Batu mah teu ieu teu make gorengan. Ngan ieu we Mamanah Yudi. Sok make gorengan mah metak ngeunah gitu. Unggal ditajakeun teh eta we polos jeung oncom jadi. Cek teh gorengan teu aya cenah dieu mah. Nah, dicek hargana. Tapi ka meuli heula ngahaja di asa. Bisingke urang ngajual teh dengan rasa yang sama. Begitu dicek, di riset hargana sabaraha, dijieun terus dengan harga yang sesuai dengan kemampuan daya beli. Buka jam sabaraha, anu biasa jelema resep surabi. Di riset eta.
Begitu jadi jieun usaha Surabi rek teh bener maju. Payu Surabina, enak Surabina, pokoknya mah nepikeun ka cek paribasana mah wah ngantri make nomor undian. Hayang walina teh. Nah, pertanyaanna, nah buat payu siga kitu. Kan? Wah, kan gitunya. Jawabannya kan dengan gampang. Ah, saya eta mah teu serius dagangna cenah. Nepikeun ka cenah rasana wae. Rupa-rupa. Nah, sebab kan jelema teh cenah ceuk ilmu psikologi, jeung psikologi sagala asup eta. Rek dagang Surabi. Ceuk ilmu psikologi jelema teh cenah resepna teh beda-beda. Jadi orang kudu mengikuti kan orang teh cenah dagang. Dagang mah berarti nuturkeun pasar. Wah, batak begitu payu teh. Kabeh dengan mudah menjawabnya pantes. Karena memang serius gitu. Nah, jadi jelema teh serius dagang teh jual dagang we, teu riset heula. Jual blok we Surabi teh gede. Hargana 10 ribuan. Teu riset heula, dagang jam 12 beurang teh. Pek teh payu teh dagangna. Kunaon tah? Wah, kan dengan mudah kan gitu kan. Dengan mudah logika kita menjawabnya pantas. Saya teh mah da asal dagangna ge. Jeung dagangna teh di dapur deh. Teu di haru dapur coba bahaya aing mah cat pokona mah dagang nu penting mah ikhtiar gitu. Teu payu tah kumaha? Nya, dengan mudah kita menjawab pantas saya teh mah kitu atuh. Da asal dagangna ge. Nah, sampai 2 kasus ini maka begitulah manusia bisa dengan mudah menyebutkan atau alasan kenapa sampai si A begini, si B begitu. Makanya lahirlah kesimpulan naon? Hasil mah usaha mah tidak akan mengkhianati hasil. Hasil teh tergantung usaha. Lamun urang serius hasil ge moal naon tidak akan mengkhianati usaha. Tapi urangna asal teu bener nya sakitu we gitu. Nah, sampai 2 kasus ini dengan mudah manusia akan menyimpulkan begitu. Nah, ternyata dina kahirupan teh dengan sakitu episode. Aya episode nu katilu. Jelema teh apik, ngajaga kesehatan, prokesna ketat, daharna ge apik, kaluar jarang. Ari PT keuna ku corona. Tah kamari pisan eta nu alumni haji ngadongeng ketua karomna teh. Ketua rombongan. Abdi teh Ustaz lamun di agulkeun mah pang apikna sadunya. Ka kitu nyebutna. Ah, apa aja make jeung kitu sagala. Abdi mah ka restoran ge cenah Ustaz mawa piring sorangan di imah. Gelas di imah, senok di imah. Asli itu. Jadi ka rumah makan teh makal piring sorangan. Adi mah piring sorangan, gelas sorangan, cenah senok sorangan, bakat tingko apik. Geus waktuna keuna masak keluarga cenah Ustaz. 42 poe kudu isolasi lagi. Lila. Tah pertanyaanna, kunaon bet kitu? Pala apik jelema teh. Saking apikna nepikeun ka mawa balat makan ge ti imah sorangan. Tah kunaon betkeun aku corona? Cicing teu ka ngomongkeun takdir imah jelema heula. Cicing teu ka ngomongkeun agama pan caritana teh jelema anu can menang wahyu ya. Can menang informasi ti Rasulullah ya. Ieu mah jelema ngandalkeun akalna, ngagunakeun pikiranana anu aya gitu tanpa informasi wahyu. Cik kunaon tah? Nya kitu ngahulang siga antum kitu ngahulang kunaon gitu. Nya bingung. Komo aya kasus nu kaopat. Nya jorok, daharna sagawaya, gelo deui, cager betul. Teu keuna ku corona. Kunaon tah? Ngahul, iya betul, ngahulang deui wae. Nepi ka kesimpulan atuh mun hayang cager kudu gelo. Mun hayang teu keuna ku corona kudu gelo cenah. Itu tuh kan bingung teh. Makanya akan akhirnya apa? Dia akan cari jawaban ke mana-mana dia. Lebih ke mentok otak teh.
Tapi ka dokter ge gogodeg duka tuh kasus ieu mah cenah nambean. Itu nyebut tadi. Abi ge terang. Tah. Tangan kete jelema teh nu seseleket kete. Akhirna naon? Tebak-tebakan we. Lahirlah tahayul. Nanyakeun ka orang bodoh gitu. Oh, ieu teh kiriman ti lembur anu. Oh, ieu teh aya anu ngirim. Ieu teh teluh, ieu teh anu ieu teh saking ku bingung ngajawab kudu kumaha ieu. Jadi jawaban can aya tapi kahayang apal maksa. Tah, jadi we kitu teh. Lamun ternyata kulukun ge teu kacumponan keneh, angeur we ternyata naon? Mislek hasil penelitian dukun teh. Tah, dua ge teh kemungkinanna lamun teu ngomong sorangan bunuh diri. Kenapa? Karena tidak sanggup akalnya untuk menjawab. Tah, gitu teh. Nah, makanya kan turun wahyu menginformasikan. Matak tangke wahyu teh kenapa disebut hudal lil muttaqin jeung hudal linnas? Karena Al-Qur'an itu selalu menjelaskan hakikat sesuatu. Jadi jelema pampan lamun panca indrana salah dibenerkeun kunaon? Lamun panca indra salah ya panon salah nempo. Irung salah nyium. Eta teh nu bakal ngaluruskeun naon? Kitu gagaro atau ngajawab? Mun ngajawab bener teh akal kitu teh. Akal lu bakal ngaluruskeun teh. Ya kan sok salah panon mah kadang-kadang nempo tangkal dina kereta api kan mararaju teh tangkal teh. Ngan ku akal teh dibejaan lain. Lain tangkal kalapa nu maju, lain tiang listrik nu maju. Urang gancang teuing tapi ka seolah-olah tangkal-tangkal teh maraju. Jadi nu salah teh panaon urang, matak dibenerkeun ku naon? Ku akal. Duh, ieu duren cenah. Padahal minyak seungit. Diluruskeun teu? Diluruskeun. Ah sok salah hirung mah nya. Tak duh, cenah nih seungit duren padahal lain teh hitut. Hitut asa duren. Ya kan sok salah ceurinya sok salah saliwa panon sok salah kan nu nempo hilal ge sok kadang-kadang salah teh disebut hilal padahal mah mercusuar teh lampu eta nya kan sabab ieu teh panon sok salah malah kadang-kadang mah sok salah titinggalian terus juga teh saha itu juga teh anu kamu make cadar mah kan jadi jelas ieu siga tadi pan ieu nun itu segitu deukeut gitu ternyata kan panon mah kitu dibejaan ku akal lain. Jadi indra urang salah teh teh diluruskeun ku akal. Masalahna tangke lamun akal salah kunaon diluruskeun? Padahal teh hasil akal nu tadi teh. Bahwa hasil tidak akan mengkhianati usaha tidak akan mengkhianati hasil karena teh akal lu bermain. Bahwa seseorang sehat itu karena dia menjaga kesehatan dengan baik. Dia sakit itu karena jorok. Tangke amun akal salah tak wahyu. Matak siga ieu ge nu disebut bangkrut. Kan ceuk logika mun disebut bangkrut teh nu mana? Jelema anu bujeng-bujeng untung modal ge beak. Eta teh pan bangkrut kitu nya. Modal 1000, balik deui 1000 eta bangkrut teu? Wah, henteu atuh eta mah plus-plus. Lamun 1000 modal balik 1500 untung. Mun enak modal 1000 balik 500 rugi. Nah, untung rugi. Oh, buntung tuh nya ceuli mah. Ceuli mah salah eta salah deui sok merewe contoh langsung ya. Tuh. Nya buntung. Tapi lamun modal 1000 boga hutang 500 teh bangkrut kan. Nah, ternyata cek Allah mah lain nu kitu bangkrut nu hakiki mah. Nah, sebab bangkrut nu siga kitu mah masih kena bisa diperbaiki.
nya kan bangkutna di dunia nu tadi mah ai bangkutna di dunia mah tidak akan pernah hakiki. Matak mun ngomongkeun hakiki eta berarti ngomongkeun urusan naon akhirat. Jadi satungtung di dunia mah eueuh nu hakiki kabeh. Kebahagiaan hakiki naon sok? Kebahagiaan tah eta sorga kebahagiaan hakiki. Sorga teh iraha gitu. Keur hirup atau geus maot? Atau hirup geus maot? Tah. Jadi mun aya jelema nyebutkeun kebahagiaan hakiki tapi di dunia keneh acan majaji. Kenapa? Karena di dunia mah masih keneh aya kemungkinan robah. Di dunia mah. Jadi dunia mah masih keneh naon ngaranna teh nya? Teu permanen teh naon? Temporal. Temporal. Otak lucu jelema mah kadang-kadang nyebut aduh untung, aing mah rugi. Duh keur senang, aduh susah. Pan eta teh gancang perubahanna. Udang sare nyeri awak, naon tah? Susah senang. Udang sare teh awak nyeri, panon berat, cengkat. Tah eta teh susah senang tah? Susah. Man begitu cengkat ke kamar cai itunya. Cai geus pinuh. Biasanya kan kudu nimbah heula teh. Ieu mah cai pinuh, ember pinuh, segala pinuh. Susah senang. Kantunya. Kakak teh susah udang sare tapi nempo cai pinuh di kamar mandi nu biasa kudu ngangkutan. Ya geus pararino. Alhamdulillah. Walau ieu teh susah udang sare teh. Geus beres didinya ningali seuseheun numpuk. Sebab geus pasti lamun cai geus siapkeun itu susah numpuk berarti tugasna itu teh. Jadi cik keneh susah, senang, susah. Keluar ti kamar mandi geus aya sarapan. Sangung goreng. Susah senang. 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 Begitu habok teh aduh pangset beakar pasina teu katulungan. Susah senang. Susah deui wae. Man geus aya cikopi jeung susu, sergut teh aduh nipas amis jeung pahitna teh. Susah senang. Senang. Aya geus beres ngopi, aduh asam lambung naik. Leukeut ka. Susah senang. Jadi hirup teh susah senang. Tah kitu. Jeung susah senangna teh teu kudu ngadaguan sapoe dua poe. Bisa per menit, per detik. Nya atuh. Pan eta nunungguan eta operasi salakina teh hulang-hulang di jalan. Teu deuk cicing. Kunaon tah? Nuan pamajikan dioperasi, jalan we eta dihareupeun eta ruang operasi teh teu deuk cicing. Diusak keudeuh nangtung deui jalan. Kunaon tah? Susah. Mikirannya istri kumaha. Gitu keluar teh di ruang operasi cek dokter teh, "Selamat, Pak. Operasi sukses." Susah senang? Senang. Matak sujud sahwinya. Sujud syukur. Bahkan ya bunga alhamdulillah Gusti hatur nuhun. Wah, tapi Kak dokter nuhun pisan. Geus kitu teh, dokter teh ngadok saku, ngalkeun kertas. Tah ieu cenah tagihanna, Pak. Di buku tuh. Innalillahi. Tagihanna ternyata operasi teh gede. Ceurik deui. Tadi kan ceurik sabarana mah. Tadi mah bunga ceurik teh da beres operasi. Begitu nempo tagihan ceurik deui wae. Susah. Tapi upat tong hariwang da aya BPJS ya nama. Ditanggung langsung. Oh gitu. Alhamdulillah seuri deui. Ngan. Bapak ke tiap bulan kudu mayar. Sabaraha sakitu? Hah? Jadi kumaha tah? Susah senang hirup. Matak dina Islam mah lain mikiran susah, lain mikiran ka susah jeung ka senang da eta lain urusan urang. Mun urang loba mikir aduh nahanya urang macan wae boga imah, kontraktor wae. Hari itu cenah kakarap ieu. Kakarap kalau kawin cenah sabulan geus kajeun imah, ari abi geus 5 tahun kontraktor. Hayo mikiran eta stres. Nu kudu diajarkeun ku Islam mah kumaha menyikapi hirup mun susah jeung keur senang. Contoh lain sieun ieu tapi kan bae. Ini geus turut rasa. Geus turut rasa geus
Ada geus tuh nya. Jadi chemistry itu harus dibangun, chemistry. Jadi ada geus biasa mah ngumpul, ngomong gitu kan, jawab tak we langsung. Mana teh contohna teh erek eta itu. Jadi lamun geus aya chemistry mah can diomongkeun ge langsung. Tah eta keterikatan hati teh. Jeung guru teh lamun geus ngait kitu teh, chemistry. Eta teu kudu loba ngomong aya geus aya chemistry mah da ngarti sorangan. Jo langsung we ka dinya. Geus terus kita kitunya. Mata nu kudu disiapkeun teh sikap hirup urang. Lamun susah kumaha, senang rek kumaha gitu. Da mikiran susah senang mah lain pikiraneun lain tugas urang gitu. Ning kene pikiran siap teu urang sabar lamun susah. Siap teu syukur lamun urang senang ta eta. Lamun eta nu jadi perhatian tiap hari tiap episode hirup bakal nambahan ketahanan hidup dan bertambah ilmu. Lamun carana siga kitu, lamun mikiranna kasu kan nu dipikiran teh kondisi hirupna mau beres-beres teh silih tuduh tuntuna nyalahkeun Allah we keneh teh nah hanya hari abi anggota Persis ripuh wae hari itu NU coy tukang bid'ah nggak jadi gitu urang mau cenah ieu keur ngumpulkeun keur tanah nilila teh seberapa da itu nih sagorehel miliaran teh urang mau cenah sakieu gimana hese. Jadi weh loba nyalahkeun ge teh. Waktu itu pada salat urang teh melarat. Da situ mah tara salat cenah meni beunghar. Awakna jag-jag abdi mah tukang tahajud da stroke cenah teh kumaha. Jadi kan loba salah dalam menyikapi hidup. Tah matak di dieu ge katanya. Kenapa haqiqatul iflas? Karena dengan indera yang kita miliki kadang-kadang kita keliru mengartikan ikhlas itu sendiri. Rugi teh nu mana? Mata ke hakikat mah berarti keur nerangkeun ieu teh kahirupan di akhirat hakikat. Tapi ari kahirupan di akhirat teh di mana mau ieu na melakna? Nah, di dunia atuh tentu. Nya besok orang baca ya. Terjemahna weh da tos dibaca tadi mah. Hadis ke-33. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya beliau pernah bertanya, tahukah kalian siapakah orang yang bangkrut itu? Qalu sahabat menjawab, orang yang bangkrut itu menurut kami. Tayanya apikna sahabat ngajawab teh make menurut kami sabab ieu teh Nabi teh nanya teh teu nyaho atawa rek muji. Matak sahabat mah kadang sok ieu Allahu wa rasuluhu a'lam. Kitu ngajawabna teh sieun salah. Atau lamun keukeuh kudu ngajawab, tah make kalimat fina menurut kami. Jadi lamun ke disalahkeun nya berarti abi salah kitu we gitu. Tawaduna sahabat ya. Itu sotoy nya. Menurut kami orang yang bangkrut itu adalah orang yang tidak memiliki dirham dan juga tidak memiliki kekayaan apapun. Jadi duit teu boga, barang eueuh sagala beak. Bangkrut teh. Tah eta teh jawaban sahabat teh bener salah? Bener secara indra yang terlihat. Nah, tapi lain eta nu ditanyakeun ku Nabi mah hakikat, nu hakiki. Jangan sampai nanti kita khawatir bangkrut di dunia tapi eueuh kasieun lamun bangkrut di akhirat. Tah ulah kitu maksudna. Ari sieun ku seuneu matahari beak dengkak urang teh ngajaga diri teh. Make sunblock sagara, make kacamata. Sieun naon sieun harideung, sieun asak gitu kan. Karena ada ultraviolet cenah SUV naon eta ngaranna teh? Oh sinar UV. Komo anu si Mang Ojon cenah geus bocor. Geus loba kasieun we. Jelema nu pinter. Dan barodo nu talibram. Libra nu bodoh-bodoh. Teu nyaho na, matak sakapeung mah mending bodoh gitu. Sagala nyaho teh jadi sagala teu ngeunah hate. Pan keur can nyaho aya nu ngabuli mah urang teh salse. Begitu maca we dina teh Allah geuning nu ngabuli loba pikiran we gitu.
Entar sakapeung mending ulah sok sagala hayang nyaho. Mending tong nyaho sakalian. Nah, tah ieu gitu. Nah, maka Nabi menjawab, Nabi bersabda, sesungguhnya orang yang bangkrut di antara umatku adalah orang yang pada hari kiamat datang membawa di lamun aya ata kadituna make bi terjemahan eta teh geus aya dieum teh terjemahanna teh lain datang hungkul tapi datang bari mawa atabi. Jadi siga bahasa Inggris kan sakayanya siga looking melihat, for untuk mencari, for looking looking melihat, for tah gitu, looking for mencari itu lain melihat untuk mencari. Tah gitu teh siga dina bahasa Arab teh rogiba teh kita lihat tinggal ditampo di hareupeuna lamun rogibaan hartina teh membenci, lamun rogiba fi mencintai tuh beda fi jeung an jadi beda arti. Matak faman rogiba an sunnati falaisa minna cacana teh. Barang siapa yang membenci sunnahku maka dia tidak termasuk golonganku. Teh idiom ngaran teh siga ieu ata bi hartina teh datang membawa. Pokona mun jaa bi sarua teh datang membawa. Orang yang datang pada hari kiamat membawa salat maksudna naon? Membawa salat teh eta membawa pahala tina amal salat. Berarti ieu jelema salatna ditarima teu ku Allah? Tarima. Nya matak aya pahalaan gitu. So kan nu disebut ditarima teh aya 2 gitu. Ditolak teh aya 2. Ditolak teh aya dina hartian tidak sah. Jadi mun aya dina dalil layak balus sholatu atau layuk balus sholatu tidak diterima salat teh bisa jadi teu sah, bisa jadi teu meunang pahala. Lamun teu sah berarti teteh tidak memenuhi rukun dan syarat. Layak balullahu sholat ahadikum idah ahdasa hatta yatawaddoa. Tadi dia mah tidak diterima teh naon? Teu sah ya. Nah teu sah sabab hadas cenah salatna. Menang pahala moal. Jelas atuh pan sageh henteu. Tapi siapa yang datang ke dukun cenanya bertanya sesuatu maka selama 40 hari salatnya tidak diterima. Tadi di naon di dia? Tah ieu mah lain teu sah. Tapi teu ngakibatkeun pahala. Pahala nu mana? Pahala nu mana? Atuh mun kitu mah geus tong salat. Percuma. Salat eueuh pahalaan. Bodoh-bodoh teuing hirup teh. Oh gitu. Mata kata toto. Barang siapa yang datang ke dukun hanya bertanya sesuatu lalu membenarkan ucapannya maka selama 40 hari salatnya tidak akan diterima. Diterima teh dina teu sah atawa terjadi pahala? Terjadi pahala. Pahala naon? Pahala percaya ka dukun. Aya kitu ka dukun. Pahala hah? Nya pahala salat. Hah? Jadi mun kitu mah teu kudu salatnya, geus 40 poe mah eureun we da kagok atuh salat ge kenaon eueuh pahala. Hah? Nya atuh can dilakukeun mah. Pantawakan kan tadi siga nu teu sah wae kan teu berang pahala. Jadi pahala nu mana? Pahala iman. Percaya na? Percaya ka salain. Ayo kitu pahala mun teu percaya ka selain Allah. Karena dia salatnya tidak dengan percaya sama Allah. Pahala surga. Ya tuh geus tong salat ya.
Padahal teh neangan pahala teh ka surga rek mana deui. Cing berikan deui. Awas sih teh. Jadi ucapan Nabi teh ulah saliwat ke jadi salah paham. Gara-gara ente ngomong pahala salat eueuh jadi we teu ketahuan salat. Sing saha jalma anu datang ka dukun. Lalu dia bertanya sesuatu, lalu dia membenarkannya. Maka salatnya tidak akan diterima selama 40 hari. Teu diterima teh terjadi pahala naon? Pahala membenarkan dukun. Mangnya yang membenarkan dukun menang pahala. Sok kuat gak? Pahala naon? Kaheula ari fungsina amal soleh teh keur naon wae? Dua kan fungsina amal soleh teh. Kahiji ngahapus dosa. Tah, kadua Menangkan dosa. nambah. Ayeuna jelema nu kadukun bertanya sesuatu lalu membenarkannya maka tidak diterima salat selama 40 hari. Naonna pahala naon? Nya amal soleh nu mana? Dosa naon? Tah eta. Jadi teu diterima 40 poe teh lain salatna polos teu menang pahala. Jadi pahala ngan teu kuat keur nutupan dosa syirik. Oh. Nyapan nanya ka dukun teh dosana teh syirik teh. Sedangkan syirik mah teu bisa ku amal leutik. Kan teu bisa dihampura ku salat aya eta mah, da eta mah kudu tobat syirik, kudu eureun tina syirikna. Matak menang pahala teu? Anger menang pahala. Ngan keur nutupan dosa syirik mah moal bisa. Sanajan 40 poe. Eta teh keur nunjukkeun sakit sakumalilana salat. Lamun teu eureun tina syirikna moal bisa. Sebab salat mah ngahampura dosa-dosa selain syirik. Selain naon deui? Selain anu tidak selain dosa-dosa anu kaitan jeung naon teh pidana. Siga zina teu bisa ku salat dihapus. Membunuh teu bisa eta mah. Siga boga hutang moal nya ku salat abi mah ku salat teh. Da teu tiasa bayar hutang salat teh nya 10 rakaat. Riba teu bisa. Tah kaasup syirik. Matak teu ditarima teh lain hartina salatna teu ditarima total atuh kitu mah geus tong salat. Angger ditarima dina hartian pahala mangan teu kuat pahalana keur nutupan dosa syirik. Sanajan salatna 40 poe teh nunjukkeun lila. Satungtung teu ninggalkeun syirikna moal dihampura moal. Tah kitu teh hakikat teh. Hakikat. Itu nanakeun jadi kadinya nya poho deui. Oh iya. Jadi salat teh nah berarti teh mah ieu mah jelema anu ditarima salatna nya. Sah teu? Sah. Jelas atuh ditarima nang pahala. Wasiyamin. Nah, salama teh man ya'ti yaumal qiyamati bisyamin teh. Fungsina waw atau teh keun ngaringkas, malah teu kudu panjang teuing. Nah, jadi wasiyamin dan membawa pahala saum, wa zakatin membawa pahala zakat. Berarti ieu teh jelema bager, jelema bader ya. Bager ya teh. Ieu teh jelema soleh. Wa ya'ti. Nah, tetapi cenah dia datang juga wa qad syatama hada. Jadi secara ritual mah ieu teh alus jelema teh ibadahna salat alus. Zakatna alus. Tapi cenah
dia telah mencaci si anu, wa qadhafa hadza, kemudian menuduh jinah si anu gitu. Qadhafa teh kan ieu asalna maledog tuduhan gitu. Qadhafa teh mata teh aya al-qadfu. Jadi kalau ada orang melaporkan seseorang jinah, teu bisa ngadatangkeun saksi opat. Eta nu ngalaporkeun teh jadi ieu ditindak. Ya pencemaran nama baik, dan dihukumna teh tah teh al-qadfu 40 kali teungeul teh. Innalillahi sirah munafiqun. Keunda eta mah helm alus sama. Mau bencar mah, mun bencar berarti goreng. Wa akala malahada tuh, tapi dia juga memakan harta orang lain, berarti koruptor nya. Koruptor terus nanti teh tukang nyebarkeun hoax, syatamaton. Ya haters, haters atau kudu pakai bahasa milenial lah tuh ngarah. Nya kekinian pan bazar. Wasafaka damahada, bahkan dia mengucurkan darah seseorang. Mengucurkan tanya bisa kayak lamun eta dokter eta mengucurkan darah teh. Nyentik bujur atau eta tukang ya, tukang lain, tukang bekam. Nah, tentunya kan mengucurkan darah yang mana gitu. Entak lamun salaki nyabok pamajikan nepikeun kagetihan. Nya. Teh bakal ieu tah dipenta bertanggung jawab. Wa darabahada, dan dia juga memukul orang lain. Ke heup nepi ka dieu heula nya ye. Cik naon fikihna tah. Ya tadi orang yang datang membawa pahala sholat, pahala saum, pahala zakat, tapi dia mencaci si anu, dia mengambil harta si anu, dia memakan harta si anu, dia memukul, berarti naon tah? Mak, kau jadi kumaha? Sok tarik. Oh, biksu teh unggul nggak jawab. Mak, mereka. Ya jadi kumaha tah? Jadi bangkrut ya. Jadi amalnya teh habis. Teu maksudnya ke nah tah ieu teh jadi kieu teh maksudnya nah otomatis langsung habis atau bagaimana? Jadi kieu maksudnya aya jelema ya salat geus salat korupsi. Teh salatna ditarima teu? Tergantung sih. Nya lamun ningali dalil ieu nya. Jadi ternyata perilaku dia secara muamalah jelek ketika ibadah hanya mengikuti jadi kieu maksudnya bahwa pahala itu tidak ditentukan dengan perilaku dia kepada makhluk. Artinya Allah itu tidak naon, teu dolim. Jadi ketika dia taat kepada Allah, Allah akan memberikan haknya tetap. Jadi teu ojol-ojol dipotong, jar. Gaji guru teh jadi kadinya. Dengan alasan ke Covid misalnya ya. Bayaran asup nangan setengah, potong we sekonyong-konyong gitu tah. Teu konfirmasi heula, ta Allah mah tara kitu. Jadi Allah mah lamun jelema ya salat bener. Pahala teh jeret. PT manehna teh korupsi. Nya sok we eta mah. Henteu jadi kekurangan saeutik. Da mana bieu cenah kurang-kurang kan 100 ibaratna 30 kali. Moal. Tidak pernah Allah mendolim makhluknya, tidak pernah. Allah itu. Jadi ulah kaget mun aya jelema itu tukang ibadah na rajin tapi cenah korupsi ulah kaget. Jeung ku Allah ditarima tuh. Bisa diterima. Ngantah engke cenanya dina poe kiamah ieu teh maksudna lamun perbuatan dolim dia itu tidak diselesaikan di
dalam dibereskan di dunia mah selesai. Mata kalau terusuh siga urang masuk gunung busuh. Engke we. Do urang mah da ke nafsu teh amok teh geus we da bohongan aing mah geuleuh teh da. Teuk we langsung. Tah Allah mah karena Allah mah janjina ge engke we dibere waktu tobat teh nepikeun ka maot sok kayangnya. Satungtung can maut mah berarti masih kene ada kesempatan yang Allah berikan untuk bertobat. Metak mun aya jelema anu ngewa ka Islam, urang ngewana kudu total atau kumaha? Ya. Jadi nu disebut ngewa dina Islam mah nya proporsional we. Yang kita benci apa? Kemudian untuk hal-hal yang di luar hak kita jangan ikut menjas gitu. Ah pasti sih ieu mah neraka, ieu mah pasti. Dah hese dibejaan ge. Ieu mah ku saya dia ge hese geus neraka tah teu meunang teh. Ya, mata kasih Ahok teh tong ngewa-ngewa teh gitu. Bising gitu. nya kan ari Abu Sofyan teh gitu seberat tahun kakara asup Islamna pan panggijeng Nabi teh ti awal di Mekah kene tapi asup Islamna mah geus di mana geus di Madinah geus keur putu Mekah. Artinya ketika masih ada waktu ya kesempatan orang untuk berubah itu tetap. Jadi hati orang teh lamun ngewa anger we sisihkan sedikit untuk memberikan kesempatan. Siga orang lamun keur cinta berikan sedikit rasa naon rasa ngewa dina diri tong kabeh cinta, luangkan kebencian kita sedikit untuk orang yang kita cintai. Seperti ketika kepada orang yang kita benci, luangkan sedikit hati kita untuk mencintai. Nah nya kan jelema mah robah teu mustahil robah teh bisa leuwih bager tibatan urang teh. Bisa jadi kan si sabar ngatak lagi ieu ya. Jadi ku keterangan ieu berarti Allah mah bener-bener adil, hakiki adil teh gitu. Allah di tegerung gusu urang mah geus keheul teh geus saya dibabad kabeh da geus ngewa teh ya geus saya sakompet daunkeun we. Bahkan hubungan lagi pada babaturanana ngewa sakalian gitu. Tah ieu mah Allah mah sok satungtung aya kesempatan ngan geus maot can beres ya urusan dolim di dunia kabawa maot. Tah ieu engke. Maka amal-amal soleh nu jadi pahala teh nah fayu to nya lain yu tilunya kudu mah fayu to. Fayu atau hada min hasanatihi wa hada min hasanatihi, maka kepada orang ini diberikan dari dari sebagian kebaikannya kepada orang yang itu yang tadi teh nu didolim ku manehna, nu dicaci, nu dihina, nu diambil hakna, nu dimakan hartana, dibagi-bagi tah kahadian amal solehna teh. Fa in faniyat hasanatuhu, maka jika kebaikannya ternyata habis, ternyata qabla an yuqdama alaihi, sebelum tanggung jawab dia itu terpenuhi, geus dilunasi. Jadi amal solehna geus bayak, ternyata dosa anak kabatur teh masih kene loba. Ukhida min khotoyahum, maka diambil dari keburukan mereka itu. Faturihat alaihi, jadi diambilnya keburukan mereka teh keburukan saha? Tah keburukan anu didolim ku manehna. Faturihat alaihi, maklu dilemparkan kepada orang tersebut, dilemparkeun, dioperkeun. Mata aya oper pahala jeung oper dosa gitu nya. Transfer nya. Kemudian turiha finnar, kemudian dia dilemparkan ke dalam neraka. Tah nu kieu teh bangkrut. Nah bangkrut sebab kan boga heula amal. Tapi ternyata dibandingkeun jeung kalakuanana leuwih loba kadolimanana. Maka akhirnya kebaikan-kebahagiaan dia habis diberikan orang lain,
untuk mengganti kedolimannya. Sedangkan kedolimannya yang belum terbalaskan, maka diganti dengan keburukan orang-orang yang dia dolimi. Matak disebutnya bangkrutnya, nya tuh bangkrut bangges. Tuh modal-modal min ieu mah minus teh tadi teh modal 1.000, hutang 500. Gitu tah. Jadi we cenah turiha finna. Nah, eta cenah jelema rugi mah. Tah jadi ku keterangan ieu berarti lamun aya urang siga tadi 1.000 modal pek teh hutang 500, eta disebut rugi keneh teu? Bangkrut keneh teu? Disebut bangkrut teu nu kitu? Nya bangkrut we anggar ngaranna nu kitu teh. Ngan lamun hayang nu hakiki bangkrut teh ta ieu. Jadi maksudnya ulah nepikeun ka aya bangkrut nu majaji di dunia urang teh loba kasieun, loba kahariwang. Nepikeun ka aduh kumaha ya nya harapan. Ari bangkrut nu ieu hare-hare. Bangkrut di akhirat nu hakiki merasa santai we. Tah ieu maksudnya gitu. Makanya kenapa ketika disebut hakiki maka kaitanna jeung eta. Malu hakiki, marah hakiki, semuanya baiknya ke dia. Ketika malu dan marah akhirnya menjadi kebaikan di mata Allah, tete malu yang hakiki. Tapi lamun malu teu nepikeun kang nimbulkeun kebaikan, teh can disebut hakiki begitu. Makanya ini bangkrut hakiki menurut Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillahi min dzalik. Tos lah sakitu we.